Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya wa dini. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Anda dihormati Bapak sesepuh Pondok Piranga Arwahan, anu dipihormat Bapak Al-Mukarram Bapak Ruhimat, anu dipihormat Bapak Ustadz Bapak Kiai, anu dipihormat Bapak-bapak, ibu-ibu, ahli pengawasan mingguan, dua mingguan sekali, anu dipihormat adik-adik sadayana langkung dipayun isyak panjarkan puji syukur kadat anu maha kuasa anu mana dina uang yang iya orang sadaya tiasa sempel mengariung di majelis Pondok Piranga Arwahan. Oke, sholawat sinaran salamna ayo urang curah lebatan pendidikan urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, kepala keluarga para tabiin tuk dugi ka urang sadayana pamugia engke di yaumul jajar kangge sabatu urang di mantena. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Insyaallah dina kegiatan gabiyaban sakali di Pondok Arwahan ieu sok-sok biasa diayakeun ke panten tausiahan atawa pangmaosan anu sasabaraha hiji acara satu pembukaan kedua prakata pimpinan Pondok Piranga katilu sambutan kaopat tawasul akhir zaman kalima tausiah kagenep doa tutup-tutup kanggo salasena anu kahiji pembukaan insyaallah suat sasarangan kanggo pembukaan baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kami salajengna acara anu kadua nyaeta prakata ti pimpinan Pondok Piranga Wawalos sinaran tempat mangga di saya geger. Oke, gimana we milih? Sok lain mah seuri ya tamu bae ye. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu
Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa sadaqul qawlihi. A'udzu billahi samil 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul adzim. Amma ba'd. Anugerah pribadi kehormat para ahli ulama, para kiai sesepuh di Kubang Pari, sesepuh pengasuh Pondok Berangkat Arwihan, Bapak Kiai Munajjid, Murobi, urang sadayana di pondok-pondok tirakat Abi Ruhimat sareng reng-rengan sanesna, Bapak Ketua Jumat Berkah Pengharisan ya. Terus Jumat Berkah Pengharisan sana. Ini Bapak sareng reng-rengan tim anu alhamdulillah yang ayeuna ini biasa sarupi silaturahim bapak-bapak sareng ibu-ibu na hatur nuhun pisan. Sareng sadayana bapak-bapak ibu-ibu para jamaah riyadhah Pondok Tirakat Arwihan anu alhamdulillah dilawuhi ayeuna sami-sami hadir, puji sinarang syukur urang panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina ieu wengi urang tiasa patepang, tiasa kempel dina raraga insyaallah sejak milari ridha Allah Subhanahu wa taala, sejak silaturahim, sejak pelabuhan ini anu sadayana eta mangrupikeun salah satu jalan kanggo jalan caket menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah rabbal alamin. Salawat sareng salam mugi-mugi tetep dilimpah corahkeun, dikucurkeun, dikecerkeun kajujuran alam lah Habibuna wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke keluarga, para sahabatna, para tabi'in, tabi'un tabi'in, sareng ka sadaya umat manu istiqomah dina ajaranna. Mudah-mudahan urang sadayana kalebet umat mantena anu senantiasa berupaya mempelajari angkanya sagala risalahna sareng salit-salit ngamalkeun dina sadinten urang dina amal perbuatan urang. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, nu kabeh dipihormat, Nada Widi ieu teh sareng sama pimpinan Pondir teh Bapak Ujang. Waduh, kumaha nu teh? Pak Ujang teh di Supriyadi. Kalah ngicipan. Mun nu teh diamanahkeun ka abdi. Abdi bagian jadi jamaah sana gitu. Ser. Abdi mah bagian sekretaris sareng teh sekretaris dua. Namun panggilan sebagai silaturahim di abdi kaiji ngaturkeun hatur nuhun bisa sana kasumpinganna Bapak Ibu sadayana. Mudah-mudahan sakali deui mangrupikeun di jalan sasaran urang dina kenging ridho Allah, dina upaya urang memperbaiki diri bangsa salit-salit naon di atudanya. Saya dipintan berputar terus dalam urusan-urusan kamu kadang-kadang, saya kadang-kadang etape mata pohon katumpulkan kegiatan keseharian dina judul upaya cari nafkah kebutuhan. Saya dipintan anu kadang-kadang etape hajang terken orang hilap karena kewajiban hakiki nyaita mencari naon namina teh ngabdi ibadah ka Allah Subhanahu wa taala.
walaupun upaya-upaya orang tadi ditenten pada melan mencari nafkah, upaya lahir batin kanggo keluarga itu mau pikun jihad urang, tetapi di satu sisi pami hal-hal itu terbarengan ku upaya ketaatan ibadah-ibadah anu pokok mahdoh atau lebih goreng mahdoh telapul ilmi sang saja bina eta khawatir segala upaya dunia urang yang malah ngalir lakuk kena kehidupan atau hakiki anu pokoknya eta akhirat. Mudah-mudahan sekali deui urang senantiasa memotivasi. Makanya ku kegiatan anu alhamdulillah biasa terselenggara ieu mudah-mudahan terasa istiqomah ieu saalit-saalitna urang sejak ngisian rohani urang supados tidak terlalu kosong ku hal-hal anu sifatnya pokok gitu ya. Sekali ini bahwa kadang-kadang orang kesokat kumpulkan sehingga males gitunya ku kegiatan-kegiatan anu sifatnya nyandang orang motivasi ikan ku akhir. Sekali ini hatur nuhun anak kesukaan anak, mudah-mudahan ieu teh hiji panginten undangan ngawakilan Pak Ketua Kuantir panginten undangan pertama sarang salajengna wireh bahwa kegiatan teh ieu teh henteu saukur sakali dua kali itu dina sasah teh anu riyadhohana teh dua kali panginten dina pekan kahiji sareng katilu dina tiap sasihna dina pekan kadua sareng saopat taun sami aya talabul ilmi nyaeta kajian. Kajian kitab kitab Safina ya kitab-kitab anu sanisna insyaallah eta mangupikeun hal-hal anu sangat penting kanggo urang bekal bekal kanggo ibadah urang dunia sareng akhirat. Mudah-mudahan sakali teh ieu teh mangupikeun panguleng-uleng anu satrasna oge diharepkeun kanggo tiasa sufi sasarengan. Urang terasa akhirnya. Oh iya, iya, iya. Mohon, mohon. Aya oge tahsin Quran. Janten kanggo saha anu hoyong belajar Quran gitu ya. Oge insyaallah selain di kajian kitab Safina da di selang-seling panjenengan teu dina sa pekan teh supados teu bosen apa yang tadi selang-seling. Insyaallah panjenengan aya oge kajian-kajian sanesna. Itu tina hal-hal anu sifat pana dasar bab toharoh, bab fikih sholat anu seueur bisa datang bersama urang teh teu acan paham detil gitu ya. Makanya sali-sali ku urang dipendah dikaji janten pangmasana sanes pangmasan sapulos pangmasan umum tabligh gitu ya, tetapi ieu tematik atawa napi naonna teh berseri gitu ya, nyambung terasa gitu. Makanya insya Allah mudah-mudahan tapayun oke dina saat-saat tertentu rencana panitia oke mudah-mudahan biasa oke ayalah dina insiden dia panitia kegiatan-kegiatan yang sangat senang insya Allah mungkin panitia di uningan di grup di kegiatan dan sebagainya mong panitia sekali di abdi ngawakilan ke pontil undang di ayana dugunya seterasa mangga orang sadayana sasarengan dina talabul ilmi dina wadah pondok di Akan Arya. Salajengna panginten ya da hapunten ya susuhuna saayana mudah-mudahan sing sanes saalit tapi berkah nyehatkeun kana salira urang nu penting pengen dari sireup ya di sisi bari beureum margi engke pengen saya kajian saya ngelana beureum itu anu penting makanya apa mau udah nuntutan anu sopan ngelana beureum saha gitu anu sopan ngelana beureum saha mudah-mudahan urang teh sehat biasa fokus kanggo ngiringan kajian dari katutas panginten salajengna ngaduhkeun salam oge ti pimpinan yayasan Bodas wa Lodaya
mantan apa yang terbiasa sumping tiap pekan kali ya jantan kemarin ayah telepon masyarakat terus pada 40 anu kabangun kantun tilu dari sana teh dari ka Juli teh ayah nate lupa kumahan lupa tak sewa teh si gana unggal bungi dekat itu kali Pak Hibut kita bayang kalau dia alhamdulillah termasuk dia ini biasa ngade ya qadarullah alhamdulillah tak harus binikmat iya mudah-mudahan yang akan bertahan itu anak sadayana kanggo urang sadayana kanggo lingkungan dunia serang akhirat amin ya rabbal alamin. Panginten sakitu anu biasa kadungkeun ku abdi ngawakilan ketua pondok tirakat hapunten dina sagala kakirangan sareng kalepatan anu leresna ti Allah Subhanahu wa taala anu lepat bakal lepat abdi ngalira hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.